Bismillahirrahmanirrahim. Ringan urang sadayana aya dina magfirah kali rahmat Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sataatana ngaturkeun nuhun ka pimpinan jamaah pemuda Persib Curuwetan Taskil Kalihararengan anu parantos paparing kasempatan kaum ibados dina satayeuna kanggo sharing sok sanaos ngadadaknya tadi siang di kontak jeung ku polontongna teh ngantukeun tema di mana kan gimana urang mah Ustaz tiasa tos cekap gitu ieu mah tat temana seputar ibadah kurban aku mah dinya beres gitu padahal mau ngebahas eta cetak kan masalah kan pami ngaos teh kita persiapan tanapi minimal makalah tanapi naon ieu mah sok ngambarikeun wae nama mau ngebahas eta da insyaallah pami terkawis fikih nama da tos katabul pangintennya sadayana di ngawitan kurban iraha dilaksanakeunana irah ngawitan kenging muncitna kaping 10 kaping 11 kaping 12 juga kaping 13 teras sato naon wae anu tiasa dipencit naon aya sato anu tiasa dipencit ka kurban mantan tiasa dipencit pengawitan sapi onta ayam cenah tadi ayam mah teu kenging belas domba atau napi embe ayam entok beurit marmot eta teu kenging nya insyaallah tamat tos katambul nya teras model tahun satona umurna sabaraha wae pami domba gitu sasi embe satahun tamat tos biasa lah itu didugikeun namun Tribados bade medar wae secara bahasa tina kecap kurban eta. Ternyata kalimat kurban teh ieu dicandak asal katana nyaeta tina kalimat al-qurb. Pami dina bahasa Arab aya disebutkeun qarib nya. Qarib teh harusna caket katana pideus. Ternyata qaruba yaqrubu qariban ieu teh al-qurb ieu teh naqidu al-bu'd. Hartosna yang caket teh samulihna tina tebih. Pami qarib hartosna caket deukeut deuheus. Pami ba'id hartosna tebih atanapi jauh. Misalkan al-baitu qaribun minal madrasah. Ieu bumi teh caket ti sakola atanapi samulihna al-baitu ba'idun anil madrasah yang ieu bumi teh tebih ti sakola. Margina gitu, ternyata kalimat qurba yaqrubu kurban wa kurbanan wa kirbanan kecap kurban teh dicanak tina kalimat qarib eta. Tah naon hartosna qarib atanapi al-qurb ieu. Hartosna al-qurb teh dua. Nu kahiji aya al-qurbu min haitsul masafah nyaeta caket secara jarak. Jadi numutkeun jarak caket. Nu kadua nyaeta min haitsu zaman caket teh numutkeun waktu model pribados pami di dieu nya pribados paling caket ka Kang Husni nanti Kang Ian pami sareng mau pangtepina itu aya Kang Esa terus aya Kang Ade Miftah Fakul kayak gitu ari kemet aya tuh mana Kang Hafiz mana boleh goib aja di Japri untuk anak juga ibu di Japri yang disebat caket teh pami secara jarak pami misalkan aya sakola sareng bumi parendeng tapi secara jarak memang disebutna qarib bari anu kitu dina ayat Allah Subhanahu wa taala nalikana ngawagal ka Nabi Adam nyarek ka Nabi Adam kanggo nyaketan hiji tangkal. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin. Omat aranjeun duaan ulah nyaketan ieu tangkal. Tah nyaketan caket didinya, caket secara jarak. Ya, sanes secara waktu.
Teras nu kaduanya eta min haitsu zaman, caket secara waktu. Caket secara waktu mah samodel naon anu bakal terjadi enjing ieu teh caket salawasna. Model Kang Ian, kira bade nikah insyaallah caket gitu. Padahal caket teh biasa jantan enjing, biasa jantan sasi payun, ya terus biasa jantan 5 tahun deui, tetapi biasa jantan terus aki-aki. Dan memang naon anu bakal datang disebutna teh caket dina bahasa agama. Terus insyaallah caket gitu. Kita pemain naros, soal beri gitu ya Pak. Artinya kan sebenarnya menjeleki gitu hati. Ke optimisme gitu insyaallah caket. Tapi caket teh secara jaraknya secara waktu mah yang penting apapun yang akan datang itu dekat. Makanya di bait syair disebutkan ala kullu atin qaribun. Dan setiap anu baris kasorang, setiap waktu anu baris datang itu caket salasana. Kemudian di ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala mengingatkan A'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad. Ieu jalma-jalma nu ariman prak araneun takwa Allah Subhanahu wa taala jeung prak satiap jiwa merhatoskeun naon anu geus dibekelkeun, naon anu geus disadiakeun keur engke, keur enjing. Tah enjing di dinya teh ternyata dina tafsir disebutkeun yang nu dimaksud dinten enjing di dinya eta dinten kiamat. Padahal kiamat teh kan henteu enjing oge henteu nya. Bahkan di zaman Nabi dugi ka ayeuna tos 1400 tahun. Makanya masa Nabi Muhammad dugi ka engke poe kiamat disebut teh akhir zaman. Malahan mau sareng ngingatkeun yang akhir zaman ge dibagi 3. Tah ti kawitan Rasul diutus ieu tos kalebet akhir zaman. Tahu pami akhir zaman dibagi 3, urang mah kalebetna teh fase akhir zaman. Margi aya awal akhir zaman, aya tengah akhir zaman, aya akhir zaman. Tah urang mah biasanya teh kalebet akhir zaman. Tah dugi ka ayeuna ge akan terjadi kiamat. Tatapina dina Al-Qur'an dina ayat eta disebutkeun ligot nya. Seolah-olah kiamat teh isu we kitu. Nah, ternyata ieu teh para ulama ieu nu dimaksud caket deukeut secara waktu. Karena telepat oge nya pamisakeun ditaros iraha tuh enjing insyaallah. Enjing we gitu ya. Biasa caket nya oleran teh biasa enjing. Yang ira nikah enjing. Enjing iraha we gitu. Bebas gitu. Soalnya setiap baris datang ya enjing. Itu ternyata bukan pacaket kandung. Jadi benang wae. Kamu mun di dieu mah. Nah, margina dina surat Musane, surat Asy-Syura ayat 17 Allah mengingatkan wa ma yudri kala'alla sa'ata qarib. Jeung naha anjeun apal yen sayaptosna nu ngaranna kiamat teh ieu teh deukeut. Nah, deukeut ieu teh lain secara jarak tapi secara waktu. Jangan kajantenan kiamat teh eta deukeut pisan, moal lami. Nah, ternyata eta secara bahasa, terus nu kadua al-muradu bi qurbil 'abdi minallah. Ayeuna naon nu dimaksud deheusna seorang hamba, seorang abdi ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi model kumaha deheusna seorang abdi hamba Allah sareng Allah Subhanahu wa taala. Nah, deukeut teh secara jarak. Jadi lamun urang ngadeheus ka Allah teh seolah-olah urang jeung Allah teh parendeng gitu. Atanapi deheus model kumaha? Kan kedah leres ieu teh ngahartoskeunana. Ternyata al-muradu bi qurbil 'abdi minallah azza wa jalla yang dimaksud deheusna seorang abdi ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta al-qurbu bil dzikri wal amali shalih. Upamaseun eta jalmi ngaremenkeun zikir sareng ngaronjatkeun ka amal saleh. Janten dekeutna seorang abdi mah nalikana emut ka Allah. Nalikana zikir ka Allah Subhanahu wa taala, emut ka Allah. Bo eta mah ku ngucapkeun kalimat-kalimat istighfar, astagfirullah. Eta teh nuju deus. Astagfirullah. Emut kana kalepatan kana dosa, astagfirullah. Astagfirullah. Eta teh nuju deus. Itu. Tasane secara jarak berarti nya. Sanes hartosna urang teh deukeut teh secara jarak gitu nepi ka. Memang geus aya ayat kan yang Allah teh langsung caket tibatan uratna di genggerong teh. Tatapina entong dihartoskeun yang Allah teh jeung urang gitu. Jadi manunggal teh jeung sagarupana eta ke urang bahas. Tah sakali deui deheusna
seorang abdi ka Allah Subhanahu wa taala nu kahiji upama seuk eta hamba Allah teh ngaremenkeun kana zikir. Boh ku kecap istighfar atanapi tasbih subhanallah. Subhanallah nuju nyase itu nya atanapi tahmid alhamdulillah atanapi tahlil la ilaha illallah atanapi takbir atanapi Allahu akbar atanapi ku ngamalkeun amal-amal soleh. Mata pami urang keur naik iman gitu nya, keur meujeuhna ningkatkeun kana amal soleh, keur meujeuhna rajin ibadah eta teh karasa deukeut nanti. Deusna teh sareng Allah Subhanahu wa taala. Munajatna model kumaha. Tetapi samulina upama ternyata abdi tersebut henteu ngalaksanakeun zikir, teu emut ka Allah, malah diemutan anggar teh emut. Kitu nya. Teras teu ngalaksanakeun mangrupi-rupi ibadah. Tong boro anu sunnah ternyata nu wajib ge ditinggalkeun. Atan nabi ternyata nu wajib ge kalaksanakeun yang ternyata henteu sampurna, henteu maksimal. Atan nabi ke akhir waktuna teh. Tah karasa. Ya karaos lah urang sadayana. Pami urang keur nuju caket sareng Allah teh karaos tah gamping ngalaksanakeun ibadah-ibadah. Malah sok cirambai gitu, maca kurang di cirambai gitu nya. Tapi lain maca surat cinta ti mantan gitu nya. Cirambai gitu. Ieu aslina karaos lah urang pami misalkan nuju caket sareng Allah, nuju DPD sareng Allah, nyukuh sumuju di payunanana gitu nya. Jo cirambai. Kedah aya teh ti urang sadayana berarti masa-masa eta urang nuju deui sareng Allah Subhanahu wa taala, tingkatkeun doa ka Allah Subhanahu wa taala. Samulina talamun urang keur papahare kana kewajiban-kewajiban masing-masing nya, malahan mah kadituna sunnatna teu kapigawean gitu kan. Pokona emu lah. Kurang maca Quran ge lewat pokona mah, pokona emu gitu. Ngadeng azan ge antep gitu. Nya, pangaosan geus diumum-umumkeun ge anger teu datang gitu kan. Malah bumina teu tepi pagigir-gigir aja masjid misalkan. Tapi dalam hatena jauh mah gitu. Hatena jauh mah eta teh teu acan tiasa kalaksanakeun. Bari gitu, yen deusna seorang hamba ka Allah mah ku cara eta jalma ningkatkeun sajumlah amal-amal ibadah. Dijelaskan di dia saur Imam Ibnu Manzur ribaros nya dina kitab Sanul Arab. Saur anjeunna la qurbat zat wal makan. Sanes deusna seorang abdi sareng Allah teh sanes deus secara jarak, sanes. Ya. Abdi alhamdulillah ana mah ada caket sareng Allah teh gitu. Naon dugi ka parendeng tah ulah gitu. Mereka Allah mah baru sifat dina sifat anu suci nya, sifatul ula teh diantawisna nyaeta al-ali. Aya asmaul husna kana minate al-ali. Al-ali teh hartosna anu maha luhur. Padahal surat Al-A'la kan gitu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Al-A'la teh sifat kamu Allah Subhanahu wa taala hartosna luhung. Luhung teh luhur. Kan luhur mah tangtos luhur urang sadayana. Mata nalikana aya seorang urang kali kita harus para sahabat di mana Allah teh jawabanna fis sama di langit. Nah, Rasul kan ente dilepatkeun gitu hartosna ieu kalobat takrir persetujuan Rasulullah SAW. Tadi kan contohnya urang medar Isra Mi'raj. Kan Isra Mi'raj teh kisahna Rasulullah. Teras eta teh perjalanan di waktu setengah wengi di mana tahunna teh? Di Malayu ka Curug. Di Mekah Isra nama ka mana? Ka Masjidil Aqsa. Teras di Masjidil Aqsa ka mana? Ka luhur kan? Ka langit ka hiji, tapi ka luhur. Teras kadua, ka langit kadua. Teras ka langit ka tilu. Duit ka langit sabaraha? Langit ka? Ka 7. Hiji, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak tos 7 ka mana deui? Tak can aras. Sidratul Muntaha. Tos Sidratul Muntaha ka mana deui? Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur teh hiji tempat kang luhurna anu di mana di Baitul Ma'mur mah malaikat kumpul sadayana. Setiap dintenna di Baitul Ma'mur mata aya masjid Baitul Ma'mur eta teh nyanak di ditu gitu. Eta mah tempat ibadah. Teu aya makhluk Allah maksiat di Baitul Ma'mur mah. Margi setiap dintenna 70.000 malaikat. Ibadah we 24 jam teh. Ya, tasbih ibadah
upami tos rengse dinten eta maka Allah gentos 70.000 anu enggal. Jantan 70.000 imah walau alam buka amanah. Ngan 70.000 malaikat anu enggal dina dintenan enjingna diciptakeun deui ku Allah diayakeun deui di Baitul Ma'mur. Enjingna deui gentos deui ku 70.000 malaikat anu enggal. Eta teras gentos-gentos. Tah, di luhureun Baitul Ma'mur aya kursi, atanapi aya Arsy Rahman. Tadinya Allah anu geuleung. Tapi memang tong jeroting lah masalah eta gitu nya. Bilin teh, wah ieu teh Salafi Asy'ari mah dibahasna. Mun nu jelas yen Allah teh maha luhur. Hartosna kan paling mentoknya, paling mentok. Pami secara jarak mah Allah unggal mungi oge kan sok lungsur. Ngan nepi ka mana lungsurna? Ya? Setiap waktu tahajud teh geuningan. Kan Allah lungsurnya cara aja teh harus gitu, beri boros, kalau sehari sesat aja. Memang kita keterangan ayat hadis nanti gitu. Jadi Allah teh lungsur kan lungsur nanti lebih kali dunia itu. Tapi teh sudah geus lumayan kita mau dimanfaatin kurang sadaya mah. Kalau Allah pilarian nalikana waktu sahur teh mana nu ngadoa setiap pamintana bakal diberi ku Allah. Setiap anu doana bakal ijabah. Kan gitu. Setiap dosana pami nyuwunkeun istighfar nyuwunkeun dihapunten bakal dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Itu kelebihan salat malam. Mariam kan Allah lungsur. Nah itu ada sifat nuzul bagi Allah. Tapi tetap Allah teh aya di luhur. Gitu, luhureun urang sadayana. Mata teu aya ka hartos urang sadayana pami Allah teh jadi manunggal teh ngahiji jeung tubuh urang. Malam ke bakal nyaritakeun kamu siapa? Aku adalah Allah gitu. Kan geus teu waras teh majanya. Gitu. Nah, sakali deui janten cakepna seorang hamba sama Allah teh pami secara jarak henteu. Tapi cakepna Allah sareng hamba deui handi. Aya hamba sareng Allah, pami hamba sareng Allah mah cakepna ku ngalaksanakeun ibadah. Nu kadua duikeun kumaha cakepna Allah ka hamba? Tah cakepna Allah ka hamba mah ku cara Allah nang tayungan. Ku cara Allah naringakeun. Ku cara Allah maparin perlindungan. Kan kieu mun pami Allah tos caket sareng-sareng hamba, naon wae anu didoakeun dijabah. Itu. Mata kamu memberantas masalah sosial, misalkan aya naon kitu negara teh kieu teuing kusut-kusut teuing gitu nya. Pami urang hayang solusi. Salah satu solusinya eta nyuhunkeun doa ka jalmi soleh. Ka jalmi anu deuheus sareng Allah Subhanahu wa taala. Sabab pami leres eta jalmi nu soleh deuheus sareng Allah, ngadoa da moal diijabah. Nah itu salah satu bentuk makna kieu. Ngan kieu kita aya timbal baliknya. Timbal balik kieu. Iraha Allah baris ngarespon kana doa-doa urang, baris nalingakeun urang, baris maparin panyalindungan ka urang sadayana. Eta gumantung urangna. Gumantung hambana. Sabab kieu pami eta hamba ngupayakeun sangkan deuheus sareng Allah, Allah ge bakal lambung deuheus. Mata dina hadis pami aya seorang hamba ngadeugeus ka kaula ku cara lempang sadina nya man taqarraba ilayya shibron bi shibrin taqarrabtu minhu dhira'an eta sisa jalma anu deugeus ka kaula sajengkal balasan ti Allah sahasta saziro sahasta pami aya jalma ngadeugeus ka Allah sahasta balasanana sadepa pami aya jalma ngadeugeus ka Allah ku cara lempang Allah mah ngadeugeusna ku cara lompat. Tapi lamun urang teu ngadeuheus moal Allah ge. Jadi Allah mah urang. Pami urang ngadeuheus ka Allah insyaallah Allah ngadeuheus ka urang sadayana ku cara maparin panyalindungan. Bahkan dina hadis nu sanes pami dina berjamiah nya, pami dina jamiah. Kan aya ayat mun ngakeun ge, ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum. Ya jami-jami ariman upama seuk anjeun nulungan agama Allah, nulungan Allah Subhanahu wa taala padahal saresna Allah teu peryogeun kana pitulung ti urang sadayana. Tatapina upama sebagai bentuk ikhtiar nanjeurkeun agama Allah, ku urang teh agama Allah teh diperjuangkeun. Maka timbal balikna ti Allah, Allah baris maparing pitulung ka anjeun sadayana. Ngan kieu catatanna, intan surullah yang surkum. Intan sur kan upama seuk aranjeun nulungan agama Allah. Nembe aranjeun ku Allah ditulungan. Tapi lamun hare-hare moal tah. Janten saur para ahli dakwah upama sekurang hayang
ditalingakeun ku Allah, diawasi ku Allah, ditulungan ku Allah, naon kontribusi urang ke agama gitu. Matak saresna pami urang berbicara pimpinan jamaah, pimpinan cabang itu ladang wadah kanggo orang berkontribusi kanggo nanjeulkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Naon wae kontribusina terserah. Nu penting aya saham urang sadayana kanggo nanjeulkeun agama Allah boe eta mah ngayakeun pangaosan model kieu salah satu bentukna. Malik kadituna aya bakti sosial atanapi naon gitu, panitia kurban, nyiapkeun salat Id. Pokona mah setiap bentuk ibadah ya sebagai bentuk naonnya kontribusi urang itu insyaallah. Tapi lamun urang hare-hare ya teras teu aya perhatian kana hal eta nya kitu oge. Jadi para ulama yang kumaha respon ti Allah Subhanahu wa taala gumantung urang. Pan urang berkontribusi insyaallah aya wawalas ti Allah Subhanahu wa taala. Kontribusina pada kumaha? Tiasa kontribusi al-fikri, kontribusi fikri teh pemikiran. Nya pemikiran teh misalkan yo harieu ieu teh baris aya kurban, panitia kurban kumaha ieu saena. Tah itu kontribusi pemikiran. Kumaha pami urang misalkan ngulem jagalna ti Mang Anu misalkan. Pesona kumaha? Itu kontribusi pemikiran. Hal kecil seperti itu kontribusi pemikiran. Atanapi atau al-mali kontribusi harta. Kontribusi harta seperti sumbangan ya, teras pami zaman Rasulullah ya Abdurrahman bin Auf, Abu Bakar, Utsman bin Affan ya. Kalau berkontribusi al-mulki, kontribusi al-mulki mah kontribusi berbentuk wewenang. Ima pami misalkan janten Pak RT, Pak RW senantiasa berkontribusi. Model terjadi di Turki ayeuna itu termasuk salah satu bentuk contoh al-ato al-mulki. Al-ato mulki teh kontribusi secara wewenang ya. Karena ku Erdogan lewat Erdogan gitu. Nepika museum diusahakan ku anjeunna, museum dirubah menjadi masjid. Tak gitu oke pami misalkan urang sebagai lurah ya. Pami masyarakat biasa tuh bisa nutup diskotik misalkan. Tak pami urang muslim teras urang dituntut ku agama pikeun nutup tempat-tempat kemungkaran, orangnya terdorong gitunya. Ternyata kekuatan orang di kelurahan orang diusahakan ditutup. Itu termasuk kontribusi. Ya. Saling kontribusi fisik, pami kontribusi fisik mah pami terjun langsung ngesang gitunya. Ngabagiikeun brosur, ngabagiikeun ulangan pangaosan. Seueur lah. Tetapi lagi tong cicing, ya. Berkontribusi heula. Pami orang berkontribusi, berjuang, berkorban kanggo Allah. Neme Allah baris ngarespon kana naon anu dipikahoyong ku urang sadayana. Ta eta janten sakali deui yen deuheusna Allah ka seorang hamba mah sanes hartosna Allah teh deuheus secara jarak. Tapi Allah deuheus secara pengawasan. Ya, jadi naon bae anu dikeretekeun ku urang teh direspon ku Allah Subhanahu wa taala. Terus salajengna kumaha carana urang taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala dina surat Al-Maidah ayat 5 Allah Subhanahu wa taala mengingatkan ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ya jalma-jalma ariman perkara yang takwa ka Allah Subhanahu wa taala wabtaghu ilaihil wasilah jeung teangan ku aranjeun jalan sangkan anjeun tiasa ngadeuheus ka Allah Subhanahu wa taala. Marina ternyata aya hal-hal anu biasa ngabantos kana kahoyong urang sadayana. Atanapi kana ijabah kana doa urang sadayana. Ya tawisna nyaeta tawasul ku amal soleh. Kan kenging nya tawasul ku amal soleh mah teu mah tawasul kana kuburan misalnya. Kayak jalan nu soleh, pastos pupus urang minta ka Allah ngalangkungan tawasul teh kan perantara ngalangkungan jalan nu soleh eta nu aya di jero kuburan gitu. Sangkaan nu aya gitu pemikiran masyarakat urang. Tah eta mah deungeunna nya tawasul ku ahli kubur mah. Tetapi lamun urang kieu dina hiji waktu urang teh keur peryogi kana hiji hal teras ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sangkan urang teh hoyong sarta urang teh hoyong eta doa urang teh dijabah ku Allah. Ternyata tiasa carana tawasul ku amal soleh. Model kakumpul aya 3 jalmi anu nuju safar di kalangan Bani Israil, hadis Rasulullah. Rasul anu ngisahkeun
nalikana ngalangkung ka hiji padang pasir, gurun padang pasir gitu ternyata turun hujan. Lungsur hujan teras nyuhan. Lebet ka hiji gua ternyata urug kan. Si gua teh ketika batu-batuna nutupan karena liang gua eta. Tah, eta tilu jalmi teh kakurung ya. Di jero eta tuha. Teras maranehnya ditaki, ieu mah wayahna urang kedah ngadoa ka Allah, tatapina dibarengan ku amal soleh. Tawasul ku amal soleh. Kan tilu jalmi teh. Nu ka hiji mah tawasul teh. Nu ka hiji mah pernah panjang apa namanya, pernah boga niatan bogoh ke seorang awewe ngan bogoh nate bogoh syahwat itu diberi ke awewe teh dikeceng gitu waduh ditembak gitu malahan mah geus ditawaran keur ngalakukeun hal anu teu pantes ngan harita awewe nate mu kela naon eta moal saya mah cik awewe nate nolak ngan hiji waktu ternyata awewe nate balik butuh deui sebab kondisina waktu harita halodo panjang teras ekonomi keluargana geus teu mampu malah teu tiasa tuang-tuang acan datang ka pemuda nu tadi teh nya malah nawarkeun diri gitu ya sok lah kumaha ayeuna mah kumaha akang lah ngan abdi priyogi kana sababaraha rupiah kami ayeuna mah sok atuh dipasihan 120 dinar waktu harita malah geus dibere kitu teh geus siap deui wah geus dibukaan segala rupa gitu hampir-hampiran terjadi malah haditsna sebutkeun hampir eta ember teh asup ka sumur. Uningannya teu dijelasan nyalanya. Ke harewa se kalian. Naon maksudna teh? Kan itu dah hadisna. Hampir eta ember teh diasupkeun ka jero sumur. Ngan sadaya acan diasupkeun ka jero sumur, si isina teh kieu. Ittaqillah. Hei. Pemuda, ittaqillah. Takwa ka Allah, sieun ka Allah. Ente ngalakukeun naon? Tah emut ka Allah. Astagfirullah, ieu naon ieu? Dipakean deui. Teu cios ngalakukeun perzinahan. Nepi ka dianggo deui. Tos dianggo, juk angkat we neng mah. Ya kan lumayan kok 120 dinar sok neng tah. Diikhlaskeun tah si dinarna teh. Nepi ka eta jalmi ngadoa ya Allah. Upama seuk eta kalebet amal soleh. Abdi teh nepi ka teu jadi ngalaksanakeun perzinahan teh emut ka salila ya Allah. Abdi teu cios teh. Mari abdi ge gugudeg nah abdi tiasa kitu gitu. Astagfirullah. Tah, upama seuk eta kalebet amal soleh. Mugia Gusti tiasa muka deun kana lawang eta. Kan langsung muruluk muka gitu. Ngan nembe saperti lu gitu. Nu kadua mah gaduh karyawan, buka deui gitu nya. Nu katilu sami nepi ka buka sadayana. Tah ternyata urang teh kedah gaduh amal-amal kitu. Nya. Amal-amal nu kumaha ya? Luar biasa cek peribadatan gitu. Misalkan di mana gini angkat ka hiji tempat urang nembehan ka dinya teh can kantos gitulah. Terus aya ini biasa ke milarian cangang aqua atau naon lah gitu. Da teu sabaraha gitu. Jeung urang nyalira gitu nya. Mun rek pamer ka saha gitu. Da teu warau gitu. Makani pengageung misalkan. Ah gimana ikhlasnya karena Allah pasihan 10.000. Pirangan 10.000. Pasihan 10.000. Tah eta teh pang urang ngadoa ngalakukeun wasilah eta gampil ijabah. Pribadi sering pribadosna. Ingat, oh ya. Terlami teh. Ya, kan memang naon sebatna teh. Poin-poin etana titik-titik amal soleh etana kedah seueur. Ya. Teh kedah syarat keikhlasan, teras bener-bener lillahi taala. Tah eta diantawisna bentuk-bentuk kanggo amal soleh model kitu. Ternyata sajabi ti amal-amal nu berkualitas model eta dina hadis sanes kumaha carana sangkan urang taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala dina hadis qudsi diuningakeun wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma taradtu alaihi sarta teu pati-pati seorang abdi ngadeuheus ka kaula ku hiji perkara langkung dipikacita ku kaula iwati nu kahiji nu pang dipikacina ku Allah tangtos nyaeta fardu kewajiban anu kalebet fardu. Dak kalau seorang muslimah sama teu kedah bingung-bingung nya. Kumaha cara urang ngadeus ka Allah? Hiji pang urang mah laksanakeun salat 5 waktu. Bari salat 5 waktu kan kalebet fardu. Tah eta teh pami urang ngalaksanakeun nu fardu ieu itu
Sholatmu 5 waktu itu termasuk cara mendekat kepada Allah yang terbaik. Anu pandi pekacinta mengeta. Ya. Terus nu kedua, wa ma yazalu 'abdi yataqarrab ilayya bin nawafil hatta uhibba. Pami urang teu puas kitu ku salat fardu misalkan. Subuh, lohor, asar, maghrib, isya. Masih can cukup gitu. Misalkan masih kene semangat gitu ibadah teh. Naon deui? Kumaha carana? Entong berinovasi, entong ngaya-ngaya gitu. Ulah ngayakeun hiji perkara nu sarasna teh disyariatkeun. Ngayakeun hiji acara dor naon gitu. Teu kudu eta salat sunat nya. Dina hari dulu gitu. Bin nawafil, ku cara laksanakeun salat sunat. Misalkan salat 5 waktu beres ya, tapi hoyong ngadeus ka Allah. Masih kene semangat. Tah tong neangan eueuh eta nu aya. Di antaranya kami nu sunat mah salat sunat rawatib ya, tambihan ku salat duha, teras salat witir. Salat witir tiasa rakaat atau napi 3 rakaat atau napi 11 rakaat kalau bertahajud. Teras kadituna saum sunat ya. Teras kadituna sedekah nu sunat ya. Seueur sama. Yaitu kudu bangsa naon rajaba naon lah gitunya. Teu kudu gitu. Itu nu sunat ge can can karuhan ka amal ke urang sadayana. Tah, dina hartos kieu. Urang kedah perhatosan karena salat-salatan wajib atau napi fardu-fardu ibadah-ibadah fardu, model saum wajib dan napi ibadah infak anu wajib. Ternyata persembahan terbaik dari seorang hamba itu kalau dia bisa mampu melaksanakan yang wajib-wajibnya itu dengan semaksimal mungkin. Nah masalah kieu kadang dina praktek ngalaksanakeun ibadah anu wajib eta teh tidak sepenuh hati teh masalahna teh. Monggo urang keur ngadeheus ka Allah tetapi na hatena teu buleug gitu masalahna teh. Nah kan kudu dikoreksi. Memang kan kamu fardu mah insyaallah urang teu ngantunkeun. Ngan masalahna penyajianana gitu, penyajian kuningan penyajian. Kan penyajian ieu pami teh diicalnakan gelas gitu nya, tapi gelasna ge gelas plastik gitu nya. Bari caina cai tiis gitu, lain cai haneut. Terus pas diuyuh teu karasa amisna gitu. Kan aya nu kitu nya, dicalan teh tapi kitu karasa. Tapi aya ge nu dikemas hae gitu. Tapi penyajian teh pengemasan. Entehna mah sami, gulana sami. Ngan imah di Cipanasa, terus dikemas di kafe nya. Gelasna ge beda gitu. Lamun di Sinju mah rada badag. Ya, atapi nu tiis, tapi hargana aja naik. Iya mah 3.000, iya mah 6.000, malah aya nu 12.000 gitu. Taiti teh segala rupa. Nah tergantung penyajian. Jadi penyajian itu persembahan urang. Tah urang teh asa piraku gitu. Pami misalkan dina nalikana ibadah salat fardu teras tiba heula salat teh kitu gitu. Tunjukkan kualitas gitu ya, kualitas. Kata pami dina hadis sanes, hadis kusin sanes. Kami dokter Fadila emang ada banyak pembahasan terus sesuai Spanyol biasanya tapi itu banyak deh ya sama-sama kita sebelah 10 asli tapi itu kartos tuh gitu cinta kartos sih tahu saudara asli sampai jam 1:30 saudara kami teh biasa kami bisa Oke, kita duka atas dugi juga acan di mana? Kita nanti no, tapi biasa tentang mopati horizki video kita dua sunnah. Salah sawis kunci rizki teh, nyata tafarruq fi ibadatillah. Tafarruq fi ibadatillah teh kieu. Kalimat tafarruq ieu teh tina kalimat farog. Farog teh harusna kosong. Pami tadi cai, cai ikan pinuh gitu ku cai. Terus ku pamit ku pribados dibuka gitu, tapi malah uyuh mah. Dibuka. Terus ku pribados dibahekeun tapi lupanya. Dibahekeun. Pamit dibahekeun setengahna ieu teh acan tafarruq, teh acan farog. Farog teh harusna kosong. Ya. Farog mah pamit dibuka sadayana, terus dibahekeun sadayana nepi ka kosong. Teh eta farog. Batak aya hazal fasl farid. Jadi kelas ini adalah kosong, tidak ada mahasiswa, tidak ada kursi misalkan. Jadi pamita aya naonan, ieu kosong. Tah,
Tafarud dina ibadah model kumaha? Tafarud dina ibadah mah pami nalikana ibadah teh urang ngosongkeun pikiran hartosna namplokkeun perhatian ke ibadah teh hungkul harita teh gitu. Ulah dugi ka pas ibadah teh emutan urang ka mana mending tah ieu nu teu acan kenging teh. Jadi salat farduna mah tos kenging. Nah masalah kualitas ibadahna eta nu kedah jantan evaluasi urang. Talamun mata kesimpulan kieu, pamit urang hoyong digampilkeun rezeki Allah tak pertarosan, urang tos maksimal teh dina ibadah. Tos totalitas teh dina ibadah. Khususna nalikana namplokkeun perhatian nalikana ibadah kedah sapertos namplokkeun cai ieu. Entong diware-ware. Ieu mah pas takbir Allahu Akbar. Oh nya, kira orderan teh tadi sabaraha nya? 20 pieces tadi teh. Tapi warna kumahanya, doror pikiran obrolannya. Tak kepikiran gitu teh kan. Ya rokat sabaraha? Kalau rokat kedua teh. Lu cincin ini teh geus teu bener kan. Kira rokat 2, rokat 3. Nepi ngitung ngaji. 2 3 keur salat gitu. Ah, ya rokat sabaraha? Ah 2, 3 tah geus teu bener teh awalna teh ya. Geus kitu teh kan. Ieu salat lohor asar lah bener teh mah. Ieu salat lohor asar ya. Tungtungna ayo urang saha cenah gitu. Rata-rata gitu. Kamu lamun ke sholat munfarid gitu nya. Ke sholat munfarid mah paling mitung teh. Aslina. Loh jadi 2. Hah? Loh jadi 2. Kok jadi genap? Tuh, jadi genap. Gitu. Betul pamit di awal kan kieu. Wah, Jawa. Pamit di awal dianggap. Kok jadi bisa? Gitu. Kan aya trik-triknya. Pamit trik-trik hoyong ningkatkeun kakusuan dina ibadah teh hiji. Kedah siap-siap sateacan waktosna. Eta teh lumayan pangaruh. Teras nu kadua, wudu anu sampurna. Pami urang pas wuduna teh puntennya. Wuduna teh teu kepes-kepes dina wudu kepes-kepesnya. Itu kan. Anu kitu gitu dah. Pami wuduna sampurna ieu teh ngadukung kana salat anu sampurna. Wudu cing sampurna. Teras anggoan. Anggoan benten. Nu karaos teh pami salat nganggo kaos sareng nganggo koko lah gitu. Benten. Nu kati nu kaopat nyaeta salat berjamaah sareng teh. Eta sami pangaruh. Tah pami hal-hal nu ieu memang ti awal disiapkeun urang teh ibadah rek mayun ka Allah. Allah zat anu maha luhur, tos wajib urang ngabdi ka Allah Subhanahu wa taala sanes nu biasa-biasa gitu. Teras disiapkeun sagala rupina, teras anggap kami dilebatkan karena doa lebat ke masjid teras nanti karena sholat Jumat kan masjid ieu teh hiji ruangan anu memang urang teh kedah namplokkeun perhatosan di masjid teh nya khusus kamu ibadah. Marina kitu kan di masjid teh kenging aya icagaleun. Kenging teh icagaleun masjid. Teu kenging. Rasul nyakeun idza ra'aitum man yabi aw yabta' fil masjid faqulu lahu la arbahallahu tijarataka. Pamaksud anjeun ningali jalma ngalakukan transaksi ical galeh di masjid ya transaksi no, masker scuba bentar nih nah kata nabi pesir ya kata nabi pulsa ya nih calon pulsa dan ngaji teh kan bentarnya iya token saya panglebetkeun oke bos gitu dah dicentring kita teh haram itu teh kedahna kumaha kaluarnya lah kan pulsa transaksi ya ieu nu bicara pulsa sakilat teh pami oke kan aya aplikasi pulsanya. Pami sekedar ngawal WA mah teu naon, oke nya teu naon. Tapi pas transaksi dina aplikasina, pas oke itu kayak masjid. Margi naon? Margi masjid mah tempat kamu ibadah. Pami rek ngaji gitu di masjid mah. Nyawa HP puteun simpen heula gitu. Kan gitu. Terus kamu urusan orderan oke pas beres ngaji mah teh gitu. Tah ternyata para ulama yang nu dimaksud tafarruq teh eta. Nalikana orang tos tiasa ngemilah-milah mana waktuna keur ibadah, mana waktuna keur salat, mana waktuna keur ngaji, jeung mana waktuna keur di luar eta. Kana ira pami salat paling lami sabaraha lami? 5 menit lah nya. Tah pamisakeun 10 menit we taro. Pamisata acan salat demi ka kabayang-bayang masalah eta. Aduh nu nganyuk kok teh hieu teh can mayar-mayar. Waya nangis takbir mah ulangi inget deui nu nganyuk gitu. Pohokeun heula eta. Ke salat mah salat khusyuk gitu dah. Tos salat, tos salam, sok pikirkeun itu maju. Gitu. Kan gitu. Aya jeda-jeda urang kedah kosong tina pikiran sanes.
tadi sebab tafarruq fi ibadatillah. Naon jaminan seorang Allah dan diskusi. Ya upama sejam tos biasa tafarruq nalikana ibadah, bener totalitas nalikana ibadah, amla sodroka gina. Ku kami seorang Allah dadaannya bakal dipinuhan ku kabeungharan. Ngan kabeungharan ini teh kabeungharan harta. Jadi teu kudu oge gitu nya misalkan abi tos rususan abi teh aslina tos tapi teu beunghar-beunghar gitu. Tara beunghar harta di dunia mah. Katenangan jiwa. Lamun urang geus beres ngalaksanakeun ibadah kalian sampurna, biasanya jauh tenang gitu. Tak karosa nya. Samulih napa urang teu beres dina masalah ibadah moal tenang. Sok aya nama harta loba, ATM loba, oh saluan gitu nya, teras orderan loba, bari kusut kabeh gitu nya. Tambah salat kitu patut gitu nya, salat hati kosong nih, nya. Moal aya katentraman hirup. Nya, benten pami urang teu boga naon, dahar jeung uyah misalnya, tapi ibadah laksana kalian sampurna, tentrem hirup teh. Da eta mah tos ti Allah ka kitu. Ya, jadi katentraman hirup mah lain tina harta loba, tapi tina beres ibadah. Kan gitu ya tadi dinya lagi. Amla sodroka hina wa asudda fakra jeung sing yakin moal siah teh ge ulah gaduh sangkiah gara-gara urang sampurna dina salat ketika urang teh bisa mere dahar atanapi orderan bolai kabeh entong. Justru kadang di dieu ujianana. Nya model Mang Uci di lembur kan pami orderan teh ujianana nya. Setiap orderan masuk teh unggal oge hayang COD-an malam Jumat. Aslina para malam Jumat jadwal ngaji itu umur teh. Duh ka cenah jangka ieu ka mang ujianan bulat malam Jumat teh. Unggal malam Jumat order topi haritanya. Jeung hayang COD-an nih, bana mah COD-an lagi gitu. Kan ngaos teh bada mah di Isya. Tapi dah geus bismillah ieu mah. Lain hatina teh yang orderan, ngan kieu di warna teh. Mang, punten ieu mah. Ieu jadwal naon? Tapi lamun emang peryogi ini kayak pas Isya naon ngantos sasak ngalami cinta gitu tah geus diputuskan gitu setiap orderan naon nu terjadi ternyata da geus rezeki mah teh ka mana itu geus kali angeureun mah deui kumaha codean biasa teh gitu tah kadang kieu dibaliknya lamun pikiran-pikiran urang nu alah kumaha nya ngaji codean eta teh rada berat teh. Aduh, lamun teh cewek ngebari dibatian gitu. Depika baiklah ayeuna mah tong ngaji. Hiji tah. Ternyata mau salah sampayu teh kitu. Ayo deh ceodean, ngaji ceodean gitu. Depika teu jadi deui ngajina teh. Masa saharupna depika alfa kabeh gitu kan. Tah maksud pribadi ulah sieun-sieun keur cancel hal-hal karo itu lamun bener-bener ngagauhan ibadah. Dah ku Allah ka mana tuh? Bakal digantian, yakin bakal digantian. Namun jaminan Allah wa sudah fakro, ku kami bakal dipinuhan kabutuhan anjeun. Kabutuhan anjeun, kabutuh pamajikan anjeun, kabutuh para putra anjeun. Ngan syaratna tadi. Syaratna kedah tamplok dina ibadah. Nu kadua, wa illa tab'an. Upama set anjeun teu bisa ngalakukeun hal eta, teu bisa ngamanajemen waktu, teu bisa ngamanajemen pikiran, pabeuli kitu nya keur salat, rasa ikhtiar ke sholat masalah utang segala rupa gitu. Tapi jarang tapi nya ke mikiran orderan inget sholat jarang gitu nya. Loba oge ke sholat mikiran orderan gitu nya dibalik. Tah, pami teu tiasa konsentrasi dina ibadah saur Allah Subhanahu wa taala malak tu yadaika syugla walam asuda faqra. Pami misalkan aya kariweuh jeung kariweuh eta teh ngabengbat kana urusan ibadah. Lah kayalah agok ieu pagawean can anggeus kela kagok ieu pagawean can anggeus kela kagok ieu pagawean terus sakitu tak ku Allah eta kariweuh teh moal dianggeuskeun kan kitu jaminanna lamun urang teu bisa ngaheup teuleuna kana urusan kasibukan sapopoe keur ibadah gitu teu bisa nyebatkeun tepeulah teu bisa kitu gitu tah lamun urang tuluy jong-jong dina dunia eta urusan kariweuh eta ternyata kariweuh teh moal beres-beres malak tu yadaika syugla mak bahkan surah Allah bakal ditambahan deui ku kariweuh nu lain nepika ibadah teh kaengletkeun teu kalaksanakeun kalayan sampurna tatapina walam asudda faqra pangku mariweuh nambahan tatapina kabutuh teu katutupan ku Allah Subhanahu wa taala kan kieu pami
kariweuh nambihan, orderan nambihan, kedah nama langkung gitu nya. Ieu katutup malah aya bonus gitu, aya simpenan. Tetapi lamun ibadahna henteu kaperhatikeun, justru ngasokur kariweuh hungkul tapi hasilnya nihil. Nah, uih deui kalebet masalah kurban. Dina kurban kan kitu. Dina kurban teh hiji hal penting nyata urang mempersembahkan yang terbaik. Kan gitu. Dina salat urang kedah pangsaena salat teh, pamina sawu pangsaena dina pangjaga paninggal pangdangu sagarupina. Kalebet dina kurban. Margina Rasul nalika kurban teh henteu ku domba biasa-biasa. Ternyata ku Rasul dipilih domba-domba pangsaena. Malina mah Rasulna kurban teh sanes hiji dua deh. Jeung dua teh ku domba nu panglintuhna. Disebutna teh bika ini amlahaini. Ya, ku dua kibas domba nu agung teras lintuh deh, tapi lintuhna tong ningali kahir barosnya. Lintuh, itu domba nu peot kitu nya. Teu. Tah, pribados emut yen nalika kurban memang kedah kuno saya oge. Nyata hiji ayat anu nguningatkeun ngeunaan Qabil sareng Habil. Watlu alaihim naba abnai Adam bil haq. Jeung tok caritakeun ku anjeun ngeunaan kisah dua putra Adam. Nu ka hiji manamina Qabil, nu kadua namina Habil. Id qarraba qurbanan futuqbila min ahadima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Nalikana dua-duanana kurban. Jadi dua anak kurban, Qabil kurban, Habil kurban, tetapi nu ditampi ku Allah ngan hiji. Nah, naon dijadikeun masalah. Jadi kisah kieu. Qabil dilahirkeun dibabakeun kembar. Sareng saderekna nu istri, namina teh hilap deui ya namina anu emut kitu. Aya iklim Labuda. Eta nu sareng-sareng. Qabil, paminu jadi lah pokoknya nu saderek nu istri sareng Qabil mah geulis. Da Qabil tampan kaset 3 jang ria. Teras saudara kembarna geulis kitu nya. Geulis sareng tampan kan cocok lah kitu nya. Teras ari Habil mah teu mati kaset teuing gitu biasa we gitu. Teras saderek nu istri anu kembar istri teh sami teu pati geulis. Ngan talikana aya syariat nikah waktu sarita kengeng kene nikah saudara. Nya teu aya cara kitu nya angin ti kedah kurban. Memang Allah nangtoskeun yen kedah silang pami Qabil sareng saderekna Habil teras Habil sareng saderekna Qabil kitu disilang henteu pas santragan lahir gitu. Kedah silang. Mung Qabil teu nampi teh alatan naon? Alatan cenah da aya nu geulis mah jeung kaset gitu. Teras nu goreng patu jeung goreng patu gitu cek Qabil teh. Tah margi aya protes model itu nya ku Allah dipiwarang nya ka Nabi Adam ngalamungan Nabi Adam supados masing-masing putra Nabi Adam teh berkorban. Ternyata di dia dijelaskeun ari nu namina Qabil maka tukang tani ya, tukang tani teras cucukulan sagarupi. Teras maneh nalikana panen teh ternyata anu dipilih teh nyata hasil tani anu panggoreng patutna. Dipilihan gitu imah alus ke urang alus mah. Ieu sedang lumayan ke urang gitu. Nu goreng patutna hasil tani anu panggoreng patutna disanggakeun ka Allah. Disimpen di luhur gunung. Nu jadi Habil mah biasa-biasa teh. Habil mah tukang domba. Ya, tukang ternak. Diurus domba teh. Seueur domba teh digembala. Teras dipilihan pangsaena domba nu mana? Tah, ieu kurang lintuh eta mah. Dipilih anu lintuhna kan urang bedanya. Urang mah di tayangan teh nu pambegengna. Aya murah ieu mah. Pecit nu ieu begeng, ieu mentong domba adu mahal. Jual gitu. Tari Habil mah teh ku Habil mah dipilih pangsaena. Nepi ka aya hiji domba pangsaena. Pangsaena, pangkasetna disebutkeun kami disebut kaset. Pangsaena panglintuhna. Disimpan di luhur gunung. Ieu harita kitu. Ieu anu cucuk hasil tani anu panggoreng patutna milik Qabil nu ieu domba nu pangsaena. Ternyata disambar petir kan harita mah. Jadi pami hoyong ngabuktoskeun mana kurban anu ditampi sareng henteu atau sampai bentar gelap harita mah kitu. Kan kitu harita mah kitu. Jadi masih kene berlaku. Ternyata anu di bentar gelap teh anu dicandak teh nyata domba.
Jadi domba Habil anu ditampi teh tapi kan riwayat nu nyaeun wallahu a'lam sahih saha nama si domba ieu teh mungkin nanti anu ngaganti Nabi Ismail. Itu nyambung nama. Riwayatnya seueur tapi wallahu a'lam resna nama. Jadi domba yang ditampi domba kurban Habil. Nah, catatan pentingna naon? Margina namina Habil mah nalikana kurban teh kurban nu pangsaena. Tah itu sami oke nalikana mayeunan kurban anu ayeuna anggot kami berbicara kurban anu tahun ayeuna mungkin susahnya jadi masa pandemi ya saja kan anu biasa kurban oke aya nu henteu kitu nya tapi kieu pami nalikana misalkan kondisina kan kadang beda domba teh sapi teh sabaraha teh sasahamna 37 anu 35 aya 37 pamidon kamari taruhlah saminya 3,5 juta misalkan. Tahun ayeuna 3,5, tahun kamari 3,5. Ngan tahun kamari mah usahakeun maju gitu. Tahun ayeuna mah usahakeun kieu net-netan gitu. Tah secara nilai tiasa janten pami aya nu maksakeun kurban tahun ayeuna ieu saya dibatan tahun kamari. Balik jalmi nu taqwa mah kieu dina sebat dina Al-Qur'an surat Ali Imran. Alladzina yunfiquna fisarra wadorro, nyata jami anu senantiasa ngusahakeun infak boh nalikana aya atau nabi nalikana teu aya. Maka aya nilai plus. Pami urang sakeun nuju gaduh infak eta sae. Tapi upami nuju teu gaduh masih tiasa infak eta nu luar biasa. Pami kurban tahun kamari, ada kurban teh urang mah boga nih, usahakeun maju gitu lah. Tapi sae luar biasa. Tapi lamun kondisi keur ayeuna ke pandemi masih kena biasa maksakan gitu kurban, padahal kondisi ekonomi udah kieu tapi masih maksakan. Ini luar biasa. Padahal soal para ulama kan kayak aya nilai-nilai infak anu berkualitas. Salah sawiusna pami nuju teu gaduh tapi maksakan infak eta luar biasa. Tiasa janten justru sok sanaos alit tapi tiasa ngelehkeun infak-infak nu ageung nalikana aya. Tadi kada janten perhatosan. Tadi kamu motivasi kurban memang duka ya berbadosnya masih niat lah gitu. Biasanya sok aya tabungan teh ayeuna lumayan koreda sih tapi niat lah gitu sementara. Kuatkeun niat naon ge malah nya jual tanah batur atau naon gitu. Tapi niatkeun lah nya. Pami memang leres itu kondisina memang nuju kieu kondisina. Tapi kieu pami kan kanu tadi yang kurban berkualitas udah kieu. Pami aya domba nu sapi nu saham 3,5 juta, 3 juta baru saya di lembut 3 juta masih aya. Pami 3,5 aya. Urang mampu 3 juta mampu, 3,5 mampu, 4 juta ge mampu. Malah aya saham 5 juta mampu. Anu gedep juta mah teu mampu misalkan. Tah kalebet pengorbanan nu luar biasa upami urang nyanak utang awisna. Gitu. 3 juta biasa sah. Jeung kengeng insyaallah aya kasayaan. 3,5 juta sami, tapi lamun urang mampu nu maksimal 3 juta mampu, 3,5 mampu, 4 juta mampu, 5 juta mampu. Urang mempersembahkan yang terbaik, urang pilih nu 5 juta. Tah ini nu kalebet anu tadi pengorbanan yang terbaik. Ya kalau misalkan sama urang boga duit nu 2,5 juta, kuduna 3,5 anganyuk heula geul bae. Nu penting kurban heula. Termasuk mengusahakan seperti itu pun sama. Insyaallah ada nilai ya. Digedengan Allah Subhanahu wa taala dan eta cara urang deus ka Allah Subhanahu wa taala. Terus terakhir panginten magi ayeuna lebet ka kaping hijinya. Paminggu 4 ayeuna kaping hiji Dzulhijjah bilih aya nu tos nyiapkeun niat kurban maka teu kengeng neuteuk kana kuku ya. Kukuna teu kengeng kumis terus godeg terus perbulu-buluan gitu nya tawa tadi detek gitu. Eta teu kenging nya. Dugi kangke kaping 10 poean pamuncitan. Eta mudah-mudahan jantan motivasi, mudah-mudahan terus sakali ka pimpinan jamaah turwetan parantos maparing waktos kang pribados. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.